Halo, Ibu, kami dari PT Alim Rugi. Selamat, Ibu mendapatkan satu buah mobil baru. Alhamdulillah. Padahal penting teh ngimpi modal. Susuganan. Boga duit 10 juta minjem heula. Kang sati pemikat. Kalau tidak membayar hutang bakal burut. Bakal burut. Hei, nah nih kieu barolong. Saya nelpon. Nomornya teu wawuh. Halo? Ieu sareng saha nya? Halo, Ibu, kami dari PT Alim Rugi. Selamat, Ibu mendapatkan satu buah mobil baru. Ah, nu bener ieu teh. Sok nyari-nyari piratoheun wae. Benar, Ibu, Ibu sudah terpilih dari undian PT kami. Alhamdulillah. Padahal penting teh ngimpi modal. Tapi ada syaratnya, Ibu. Ibu harus transfer dulu uang 10 juta. Nah, nih kudu bayar. Iya, Ibu, biar prosesnya lebih cepat. Oh, heuh tuh. Engke abi transfer kena ke mana? Nanti saya kasih nomor rekeningnya. Oh, heuh atuh siap. Baiklah. Mayar 10 juta oge, nu penting boga mobil anyar. Tapi teu boga duit ieu teh. Kudu neang di kamaranya. Urang nginjem lah siga anu bogaeun. Kenaon, Mang? Kieu we ceng ada weung. Lain, Mang. Ece teh perlu. Eh perlu naon atuh ieu teh? Susuganan. Boga duit 10 juta minjem heula. Borora ah ceu, teu boga. Eh, buru atuh sakedeung. Jang naon atuh emang? Tadi aya anu nelpon, ece menang menang hadiah undian. Kade ah bisi anu nipu. Lain dah asli ieu mah, tadi cek cek maneh lagi benar. Aya duit mah, kan ieu duit anu narabung. Bae atuh ini heula eta. Heuh, heg, tapi aya jaminanna teu? Aya, cangcut sati pemikat. Oh, nu paragi awewe teh lain. Heuh eta. Heuh atuh dagoan. Tapi kudu sumpah nasabah heula, soalna ieu duit batur. Atuh ah, teu kudu make sumpah sagala. Eh, pan bisi teu dibayar, ari geus sumpah mah urang percaya. Heula atuh sok. Turutan tapi nya. Heula sok. Sumpah nasabah. Sumpah nasabah. Saya berjanji. Saya berjanji. Kalau tidak membayar hutang. Kalau tidak membayar hutang. Bakal burut. Bakal burut. Hei, ulah burut atuh. Wah, bukan nama eta. Sabaraha tadi teh? 10 juta lain. Heeh. Ji. Dua. Tilu. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Delapan, 10. Tah, pasnya. Oh, atuh nuhun nya. Oh, sok. Eh, jaminan mana? Oh, kira urang bawa. Ya. Hei, nah nih kieu barolong. Kalau bang eta, nu menakeun pemikahan teh. Geus aja rek rek transfer duit. Kurang WA heula kirimkeun bukti transferna. Nah, concon ayeuna mah tinggal nungguan kabar mobil datang weh. Tuh kabar-kabar wae teh. Coba urang telepon. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Cobalah beberapa saat lagi. Coba sekali deui. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Cobalah beberapa. Hei, nah kalah aktif-aktif di telepon teh. Coba urang WA. Pantesan diblokir. Aduh, aing katipu.